Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Barisan kedua tumpung ayat athaniyatu terus langsung barisan katilu atakhallusu atakhlisu athaniyatu halaman 38 sarua teu kabeh anu ieu teh sami athaniyatu teukang kaping 2 kaping 2 iku atakhallusu nyelamat akan diri iku atakhallusu nyelamat akan diri minal ma'asi saking pira-pira maksiat minal ma'asi saking pira-pira maksiat allatika allatika tansaul kang cukul opo maasi anil mukhalatati saking pergaulan bebas atau saking campur te artinya bergaul mukhalatoh te bergaul tanpa batas bergaul tanpa batas mukhalid bergaul lengket bergaul tanpa batas rokok sebatang berdua gula jeung amisna itu ngaranna mukhalid baju jeung calana galuban ing dalem kaprahe lamun itu mah ke sate ngaran teh saha coba panggilan teh nah Jadi mukhalidna aja hordeng gitu ta eta ngaranna mukhalid tidak ada geri tanpa pekerjaan hordeng gitu ta eta ngaranna mukhalid ghaliban ing dalam ghalibe wahya lan utawi al-ma'asi iku al-ghibatu ghibah iku al-ghibatu ghibah atau bahasa Jawa iku al-ghibatu ngupat lamun bahasa Sunda mah ngomongkeun batur lamun ngupat disundakeun nya kupat tidak ikut kita mengenal kerana dari ngupat al-ghibah wan namimatu lan adu domba wan namimatu lan adu domba wan namimatu lan adu domba
ngadu-ngadu. Warriya'u lan riya, wasukutu lan meneng, anil amri saking parentah, bil makruf kalawan kabagusan, wanahi lan sukut atau meneng saking nyegah, anil munkari saking kemunkaran, wamusarokotun lan wamusarokotun tobi lan nulare watak, lan nulare watak minal akhlaki saking akhlak arrodi ati kang goreng, wal a'mali lan amal al khabisati kang goreng, watak akhlak na goreng, perilaku na goreng, rode lamun di Jawa mah nilaina rode, rode teh geus pang goreng-gorengna, lain lain lima lain opat penting tilu dua arana rode. Asalifu asali satu lalu tingkatin tilu iku al-khalasu nyelamet akan, iku al-khalasu nyelamet akan minal fitani saking fitnah, minal fitani saking fitnah, wal khusumati lan pertengkaran, wal khusumati lan pertengkaran, wasiana tibdini lan ngaraksa agama, wasiana tibdini lan ngaraksa agama, arrabi atu utawi kang kaping papat iku al-khalasu nyelametaken diri min syarrin nasi saking alane manusia, saking alane manusia, wa idza ihim lan rasa sakit teknas atau ngelarani neknas, ngelarani neknas bil ghibati kalawan gibah, ngupat ngomongkeun, au bisuuzani atawa kalawan seuzon, goreng sangka, namun goreng uli mana datang di bawah bukan haji ade, goreng uli iya goreng sangka, awbil iktirohati atawa kalawan tawaran semu, bil iktirohati tawaran semu, tawaran semu, wal atma'il kadzibati lan harapan bohong, harapan bohong lamun di urang mah harapan palsu. Nah, itu nyawa kan ini. Tukang menang. Aduh, ya Allah. Alatikan ya surukan angel. Opo al-wafa'u nohoni biha kalawan alati. Aho bin nami mati atau kalawan adu-adu. Aw al kadzibi atawa kalawan goroh bohong tos.
Hadirin para jamaah jimat rahimakumullah, Imam Al-Ghazali kemarin nyariaskan bahwa uzlah itu sangat penting. Uzlah menghindar dari pergaulan yang tidak baik sangat penting. Nah, hikmah faedah dari uzlah itu ayat genep sittun. Wa fawaidul uzlati sittun. Keistimewaan uzlah itu ayat genep. Keistimewaan uzlah ayat genep. Nah, pertama kamari itu adalah fokus untuk beribadah kepada Allah dan tafakur. Jadi fokus ikut ibadah ke Allah sehingga terkaganggu ku lingkungan. Namun geus kelas tinggi geus teu kudu uzlah. Makanya yang uzlah kelas letik, uzlah kelas letik itu artinya belajar uzlah. Mana nu belajar uzlah? Dibawa ti imahna ke pesantren nu jauh. Ikan kerja belajar ke uzlah. Baik ulah di dia, naon sababna di lembur mah bergaul. Sehingga anak kiai ge moal beres lamun ngaji di imahna mah diuzlahkeun ka pesantren-pesantren nu lain. Keur belajar uzlah pada hakikatna mah. Ya, dipencelengkeun ka mana-ka mana supaya ngariung di riungan-riungan nu baik. Lamun urang di liungan lembur urang tetep aya bae kabawana, minimal di jero imah ge aya anu ngaruksak ka anak urang. Naon? Hape. Oh, ya. Aya di lingkungan pondok pamureun tempat uzrah anak urang moal aya hape. Eta teu aya pengertian uzrah, tapi ketika diteliti itu sama dengan uzlah. Belajar mengasingkan diri di keluarga jeung lingkungan. Nah, nomor kedua, uzlah paedahna atalah husu minal ma'asi allati tansau minal mukhalatati, menyelamatkan diri di berbagai macam maksiat yang disebabkan oleh bergaul bebas, menyelamatkan diri dari berbagai macam maksiat yang disebabkan oleh pergaulan bebas. Al-mukhalatah. Maksiat nu mana? Kadiri urangna. Diri urang nu tilu. Anu kamari al-jasadu insan yang qasiru ala salas, bahwa jasad manusia itu terbagi menjadi tiga bagian. Al-awwal al-qalbi. Yang pertama, jasad manusia yang paling berharga adalah hati. Yang kedua, al-lisan. Jasad manusia adalah lisan. Yang ketiga adalah al-jawari, seluruh anggota badan urang. Nah, ketiga-tiganya pasti aya maksiat ketika urang bercampur. Maka betapa pentingna ngajaga pergaulan tina pergaulan anu goreng. Entah lamun hayang nyaho jalmi prilakuna bos kumaha, ulah ningali kasorangan, tinggali bae kelompokna. Lamun dia jelema aya di kelompok tukang tahlil, pasti sebab tahlil. Lamun di kelompokna anu sering mengatakan ini adalah sasar, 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 maka mana yang nangilu sasar? Geus tepok kelompokna we.
Sampai di kitab di dia dicarioskeun mana kitab bobe. Dah. Anil marila tasal wasal an korini fa innal korini bil mukoron ya tadi. Lama di dia mah. Anil marila tasar wa absir korinahu final korina bil mukoron ya tadi. Fa ingkana jasarin panjani muhusur atam wa ingkana zakhairin pakorin hutah tadi. Ulah nanya kadirina tapi nanya ka sobatna sebab sobat sok nerangkeun kana kalakuanana wa ingkana jasarin panjani muhusur atam lamun goreng talajakna gera-gera jarauhan lamun alus talajakna gera-gera babarengan. Jadi tekudu ningali pribadina bergaul jeung saha maka corak prilakuna pikiranna pasti kos kitu. Teu dibantah ieu keterangan para ulama nyarita kitu. Ulama nyarita na kitu. Setiap jalma kumpul jeung ahli politik minimal di dieuna deuh hayang-hayang nyawang dia. Lamun ngariung jeung tukang, lamun ngariung jeung petani nya pikiran teh hayang meuli galengan, hayang meuli galengan. Jeung saha manehna kumpul maka di dinya manehna kahayangna sarua kitu. Dan betapa pentingna menyelamatkan urang tina pergaulan. Bergaul benar kadituna bakal ka surga, bergaul salah kadituna bakal ka neraka. Jangankeun manusia biasa, contoh. Lain manusia biasa ieu mah. Mana lain manusia biasa teh? Dulu ada seorang raja. Ieu raja ngabogaan lamun di urang mah menteri apa nah itu teh. Menteri sebelah kanan 50, sebelah kiri 50. Rajana kebetulan agamana lain. Nah, setiap aya masalah minta pendapat kanu 50-50 ka 100. Nganti nu 100 tetap can putuskeun kecuali aya dewan pertimbangan ahli ibadah aya genep urang. Ahli Islam. Dan Islam di zaman baheula ke saya. Dan dibawa ke Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ke Nabi Ibrahim kabeh hanif. Nu genep yang memutuskan. Nah, begitu setiap aya masalah, ieu genep urang. Nu 100 urang dipenta pendapat, nu 100 lompat ka nu genep. Cek nu genep oke, oke. Suatu ketika raja mengklaim bahwa manehna adalah Tuhan. Begitu mengaku dia adalah Tuhan, seluruh anu nolak kana pendapatna pasti dibunuh. Ieu seluruh anu 50-50 kiri kanan atau 100 kabeh tunduk. Regajina gede. Cek nu genep iraku Tuhan selalu meta pendapat ka urang. Urang nu mere pendapatna akhirnya nu genep ku sabab sieun dibunuh berangkat di istana tengah peuting kaluar. Begitu berangkat tengah peuting kaluar di jalan aya jalmi nu keur nuntun-nuntun anjing padahal pemuda kabeh. Bapak di mana? Dicarioskeun abdi di istana raja anu bade naon kabur. Sebab di ditu ngaku Tuhan. Kunaon kabur sebab lamun teu nurut bakal dibunuh. Abdi milu. Akhirna nambah saurang milu bari jeung mawa anjing. Disebut we Ashabul Kahfi. Tujuh urang anu mawa anjing mah teu mampir deui. Terus sampailah ka Gua Kahfi di Yordania.
Nah, jadi pakai contoh huran anjing. Anu dinamakan anjing Al-Kitmir. Ngarana anjing Kitmir. Ia anjing najisna najis mugolado, tapi karena bergaul dengan orang soleh dijamin masuk surga. Sakitu anjing bergaulnya tepat dengan orang-orang soleh. Sebab bertujuh sarare anjing di alpen buha nungguan setia nunggu bisi ayah anu areknya ganggu. Subhanallah, ku setia bergaul dengan orang soleh. Anjing nu najis, najis namu kolazo, dijamin masuk surga. Atau koma urang bergaul dengan orang-orang baik. Makanya dina Al-Qur'ana, ya ayuhal ladina amanu taqulloha wa kunu ma'asadikin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Wa kunu ma'asadikin, terus bergaul dengan orang-orang yang sodik, orang-orang yang baik. Sodik teh ketika orang lain berbicara masalah agama tanpa pikir saya yakin ketika anu bicarana memang orang adil. Urang mah kan jalma anu adil ye, mikir heula. Teu heula ieu bener apa henteu sih? Teu nya. Antap Abu Bakar Siddiq tanpa mikir sadaqta ya Rasulullah. Sadaqta. Nu sejen mah mikir lah. Apa benar dia Nabi bisa hiper? Tuh, apa benar? Tapi Abu Bakar Siddiq sadaqta ya Rasulullah. Benar. Urang kadang kiai ngomong kayak, sudah hilang, ini benar apa itu? Benar apa itu? Nah, ia anjing bergaul yang tepat bergaul nak dengan orang soleh, maka anjing dijamin masuk surga. Ayat dari lain anjing manuk nunggus terkenal kabeh urang ngaran apal, tapi naik kedai ketika muka ieu kudu lompat jadinya burung hudhud anu geus arek dipencit ku Nabi Sulaiman. Karena begitu arek balik si hudhud eueuh di kamana, si hudhud dia ditanya ke pengawal, si hudhud di kamana? Duka raja, duka kamana abdi kitu terang, pokoknya mah balik pencintailah si hudhud. Begitu balik datang tadinya Nabi Sulaiman marah, kira-kira bos pulau gak marah, emang kunon tas ngintip awewe gulis awewe nage ngan sayang eta awewe parawan nyembah na panon poe. Menurut pikiran kuring, lamun titah asup Islam pasti daikin jeung pantes lah lamun kami jeung tuan raja. Tuh jeung Nabi Sulaiman, anu bener sia ieu. Ih bener. Kedah heula aing jadi arek kamu ke jadi tetulus ya. Teu kitu Nabi Sulaiman eta teh. Ing arek kamu jadi tetulus. Bener eta, bener di mana? Di negeri Saba. Lamun emang bener, coba kirim surat kuring. Sampai nanti kali itu, oh ben, siap, siap. Ditulis, ngirim surat. Surat nanti, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alayya waktuni muslimin. Tuhunya, bismillah. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alayya waktuni muslimin. Mantap. Lamun awal Muharram ayat nyarios 10 Muharram nulis bismillah 113 ditulis di kertas dah. Ditulis 113 ditulis weh terus urang boga wudu nulisna terus dilipat-lipat dijieun ajimat lah di kantongan. Mual kena berbagai macam sihir bakal diselamatkan ku Allah setahun eta. Urang ngabejaan ayeuna lain kamari gitu tah. Nulisna kurusa mun bisa sorangan lamun teu bisa ngulikeun ka Kang Anom tah. Geus ya Anom ngulikeun ya kuring selembar
selebar 50.000 10 lembar lumayan. Kan kada di fotokopi gitu. Nah, ditulis pertanyaannya di naeta kitab kunaon si 117. Pan surat Al-Qur'an ayat 114 surat. Oh, karena seluruh surat Al-Qur'an dimimitian ku bismillah ayat 113. Al-Baro'ah mah teu dimimitian bismillah. Kunaon? Wakila Al-Baro'ah itu satu surat dengan surat yang sebelumnya. Muka dua, pendapat muka dua, karena Al-Baro'ah itu Allah keur ngomelan orang-orang kafir. Tidak ku ngomelan kudu maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dasar siapa Allah? Terbatas. Itu ya. Nah, kemudian tetap walaupun 113 bismillah mah ayat 114. Sebab anu hijinan tadi ta. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alayya waqtuni muslimin. Dibaca setiap pas sholat 7 kali. Iya ker para bujang, duda 7 kali dibaca. Ketika ulang pemulang berusaha baik, baca 3 kali tanpa napas. Pengek-pengek. Inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim ala ta'ala alaihi wa atiru muslimin inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim ala ta'ala alaihi wa atiru muslimin inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim ala ta'ala alaihi wa atiru muslimin inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim ala ta'ala alaihi wa atiru muslimin inna min Sulaiman. Innahu bismillahirrahmanirrahim. Saya tulis ya surat maka bismillah. Ala ta'lu alayya wa tu muslim. Engkau harus benar-benar asrah sumasrah katuli. Bawa kumanu kudun. Seret dipuragen karena tebil guys. Seret dibaca. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Dikumpulkan para pati kadi. Aya naon? Asa-asa ngadenge di Sulaiman teh. Di mana surat? Maka sekilas dina eta tafsirna, oh, minta upeti kirim ka ditu. Kirim, begitu dikirim, mau pakai oleh mundurang mah mobilan lah. Ya di mana ya? Kira mobil ke Islam upeti. Saya tidak membutuhkan ini. Yang aku butuhkan adalah Ratu Bilqis datang ke dia. Datang ke dia. Akhirnya dibawa dari. Akhirnya Ratu Bilqis datang. Samemeh Ratu Bilqis datang. Nabi Sulaiman langsung musyawarah. Eh Ratu Bilqis arekan dia. Sahamu bisa memindahkan keraton Ratu Bilqis. Anu terbuat tidak emas. Akhirnya ibrit nyari sekolah ifritun ana atika. Saya siap mendatangkan keraton Ratu Bilqis. Keraton Ratu Bilqis. Bing samemeh Nabi Sulaiman nangtung diung deui aya. Cek Nabi Sulaiman dilatih gitu weh. Nangtung kudu diung deui dilatih. Cek kudu makan teh. Coba sudah kae nu rada cepetan. Akhirna wasok. Asisten Nabi Sulaiman langsung. Kuring bisa. Kumaha qabla ayyar tadda ilaika tarbu. Nabi Sulaiman aya. Beren beta aya laksanakan. Begitu dilaksanakan, cerit aja. Subhanallah, keluar bahasa Nabi Sulaiman. Hadza min fadli rabbi liyabluwani atashkuru am akfur. Ini adalah anugerah Allah. Atashkuru am akfur. Apakah kuring bisa mensyukurina atau tidak? Subhanallah. Dengan surat tadi, innahu min Sulaiman. Akhirnya Ratu Bilqis tergepoh-gepoh datang tadinya. Begitu ngadengik itu, dan kacangan harap imah, dikacangan. Begitu dikacangan, Ratu Bilqis datang, bitisnya diangkat. Nah, Nabi Sulaiman itu nempok bitis, nempok kaca. Mantap menang, tak lalu nempok awet, dikaca. Nah, gitu, kita mau kaca setiap mana-mana. Dikaca. Cep Nabi Sulaiman lain cai, disangka ada cai.
lain cai lain kadang tuh dari sarungnya tadi dirinya nges mulai era akhirnya terus berlempangan alhasil jadilah suami istri tuh gitu maka innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alayya waktuni muslimin minimal lamun urang bisa mah kadulur urang ka anak urang geus ya Allah minta ke mana-mana abah cek anak itu gitu jadi abah mah goreng atuh tempat gerincang boga jampena gerincang boga jampena ieu mah jampena ge kakarak nyusul gitu tah itu min Sulaimana wa inna bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alayya waktuni muslimin sukses akhirnya bonus burung hudhud dijamin masuk surga tuh gitu masuk surga siram bay siram nunggah hormat Nabi Sulaiman itu masuk surga siram siram nunggah hormat Nabi Sulaiman masuk surga mata kelamun lomba siram ulah dibakar ulah diusir nges omongan nae ya namlah wahai semut, antum adalah rakyat Nabi Sulaiman. Idhabu min hadzal maqam. Keluar di tempat ini. Insya Allah para raka. Atau bahasa orang lain. Sirap. Ilai tempat mana? Mana mana Nabi Sulaiman? Maka terikut marakat. Sirap pokoknya buka daerah. Iman diusir-usir. Cincin. Duda ulin kerangga. Masya Allah, mah, gak sepenting jam 10, cici jam 10 gitu ya.